Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Puji sinareng syukur orang panjatkeun ka Gusti Allah anu Maha Suci werehna dina dinten ieu urang tiasa tepang dina mata kuliah Sejarah Indonesia Masa Orde Baru dan Reformasi. Dinten ayeuna urang bade ngupingkeun presentasi di para mahasiswa anu tos gaduh judul sewang-sewangan, tapi sate acana presentasi mangga urang sami-sami ngadalkeun lafaz basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Supados teu nyangkolong kana waktos, mangga urang sakseni, urang kupingkeun sasarengan presentasi ti M. Salman Samsuri. Salman Samsuri waktosna 5 menit. Mangga ngawitan di ayeuna. Bapak, sebelumnya mohon maaf apabila jaringan saya putus-putus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di sini nama saya Muhammad Salman Samsuri. Terus wantana teh aya Salman. Teraskeun ke upami teu tiasa dilewat nya. Janten kedahna upami bagian presentasi nongkrongna kedah dicaket Telkom nya. Supados sinyalna kiat. Kan sak semester kan sakali presentasina janten kedahna mah tatan-tatan siap-siap. Ieu bade presentasi. Atuh masyarakat pulsana sing seueur. Atanapi nongkrong di caket warnet anu. Mohon maaf, Bapak terlempar. Ya, mangga masih kena aya waktu. Kami Bahkan kene. Bahkan para pengamat ekonomi di dunia sampai memuji bangsa Indonesia ketika Indonesia mengalami kejayaan ini. Nah, memang pada tahap awal pembangunan ekonomi di Indonesia sangat menjanjikan gitu. Dan juga menghasilkan pertumbuhan ekonomi yang sangat meyakinkan. Dan juga mendorong pertumbuhan ekonomi sehingga pemerintah Indonesia mencari pembentukan modal antara lain Kami suantena lupa. tabungan baik dalam negeri maupun tabungan luar negeri, kan memobilisasi sumber daya, lalu ada juga dan untuk mengekspor. Nah, memperbaiki neraca pembayaran dan manfaat ekonomi lainnya. Tetapi Suantena teu aya waktosna 2 menit deui. Salman Samsuri. Jelasnya teka kupingnya suantena. Utang ini bukan hanya didasarkan pada pertimbangan ekonomi saja, gitu, melainkan dengan politik, sosial, budaya, geografis, akulturasi atau kemanusiaan. Nah, dan juga pertimbangan lainnya. Karena oleh sebab itu, hutang luar negeri masih diperdebatkan baik ahli ekonomi, sosial politik maupun ahli-ahli di bidang lainnya. Lalu ada Rupina waktosna tos seep. Salman mangga unmute bae margi bade digentos ku presentasi tim mahasiswa anu sanesna. Mangga atur nuhun. Salajengna mangga urang sami-sami kupingkeun presentasi ti
Arinda S. Junior. Arinda, mangga waktosna 5 menit oge ngawitan ti ayeuna. Baik, terima kasih Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang semuanya. Saya di sini akan presentasi dengan judul meninjau kembali krisis moneter Indonesia 1997-1998 dan dampaknya. Krisis moneter merupakan krisis yang berhubungan dengan keuangan suatu negara, ditandai dengan keadaan keuangan yang tidak menentu sebagai akibat dari lembaga keuangan dan nilai tukar yang tidak berfungsi atau tidak berjalan sesuai dengan harapan. Nah, kenapa bisa terjadi krisis moneter di Indonesia? Pada awalnya, krisis moneter ini terjadi di Thailand pada sekitar 1997, di mana pada saat itu nilai tukar mata uang Thailand, yaitu baht, merosot tajam terutama terhadap dolar Amerika. Nah, krisis yang terjadi di Thailand ini seolah memberikan efek menular bagi negara-negara ASEAN lainnya seperti Malaysia, Filipina, hingga Indonesia. Nah, kemudian menyusul Thailand, nilai tukar mata uang rupiah juga turut mengalami penurunan atau merosot, di mana pada sekitar bulan Januari 1997, nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika itu ada pada kisaran 2.400 sampai 2.600 per dolarnya. Namun kemudian mengalami depresiasi secara terus-menerus hingga pada bulan Juli 1998 menyentuh angka 16.650 rupiah per dolar. Tak hanya itu saja, membengkaknya utang luar negeri yang dimiliki Indonesia juga turut menjadi salah satu faktornya, di mana pada bulan Maret 1998 total akumulasi utang luar negeri yang dimiliki Indonesia itu lebih dari 100 miliar dolar Amerika Serikat, dan sebagian besar diantaranya merupakan utang swasta dengan jatuh tempo pada tahun itu juga. Namun cadangan devisa yang dimiliki oleh Indonesia itu hanya sekitar 14,44 miliar saja, dan angka tersebut tentunya sangat jauh dari kata cukup untuk melunasi utang-utang beserta dengan bunganya. Kemudian paket solusi IMF yang dinilai mengalami kegagalan. Nah, krisis yang terjadi ini membuat Presiden meminta bantuan kepada IMF untuk menyelesaikan masalah. Namun ternyata paket solusi yang disepakati ini dianggap tidak merubah keadaan menjadi lebih baik dan justru malah menimbulkan masalah-masalah baru. IMF ini dinilai tidak menyelesaikan masalah yang paling penting dan paling mendesak, yaitu menstabilkan nilai tukar rupiah, namun hanya berputar-putar pada reformasi struktural yang dampaknya itu baru akan terlihat dalam jangka waktu yang panjang. Kemudian faktor politik juga bisa menjadi salah satu faktornya, seperti kemampuan pemerintah dalam mengatasi krisis, hingga adanya krisis kepercayaan terhadap pemerintah yang membuat investor asing ini enggan untuk memberikan bantuan finansial secara cepat. Krisis moneter yang terjadi juga tentunya memberikan banyak dampak bagi bangsa Indonesia. Beberapa di antaranya yaitu ada dalam bidang ekonomi, di mana krisis moneter ini membawa Indonesia pada krisis ekonomi, di mana sejak terjadinya krisis moneter, laju inflasi ini semakin meningkat, diikuti dengan hancurnya bursa saham. Selain itu, dalam kehidupan sehari-hari, harga-harga juga meroket secara tajam, dimulai dari harga bahan pokok, BBM, listrik, biaya sekolah, dan lain sebagainya. Kemudian banyak perusahaan yang bangkrut dan dililit utang, sehingga banyak perusahaan yang mem-PHK massal para pegawainya. Ini kemudian mengakibatkan banyak orang kehilangan pekerjaan, sehingga angka pengangguran dan kemiskinan meningkat secara tajam. Kemudian bank-bank juga mengalami kredit macet karena banyak perusahaan yang gagal membayar utang. Nah, ini kemudian mempengaruhi kinerja bank, dan pemerintah melaksanakan kebijakan untuk menggabungkan beberapa bank. Kemudian Indonesia juga mengalami krisis kepercayaan dari investor asing, sehingga banyak perusahaan yang kolaps. Pendapatan per kapita Indonesia pun pada saat itu menjadi hanya sekitar 610 dolar Amerika saja. Kemudian dalam bidang sosial terjadi banyak kekacauan dan kerusuhan. Banyak demo terjadi di berbagai wilayah. Kemudian banyak tindak kejahatan atau kerusuhan dan penjarahan. Juga tindakan-tindakan yang mengarah pada rasisme dan pelanggaran HAM juga meningkat di masa-masa ini. Kemudian krisis moneter ini juga mengantarkan Presiden Soeharto pada ujung masa pemerintahannya, meskipun ini bukan menjadi dalam kasus ini ada banyak faktor yang mempengaruhinya.
jika dilihat-lihat krisis Arinda, moneter ini membawa dampak. Tosna, Tosep, Rupina, mangga di unmute mikrofona. Hatur nuhun. Salajengna orang kupingkeun presentasi ti Alika Pekirana. Alika sami waktosna 5 menit, mangga ngawitan di ayeuna. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya terima kasih kepada Bapak Sudirta, Ibu Ing, dan teman-teman sekalian atas waktu dan kesempatannya. Pada kesempatan kali ini saya akan menjelaskan mengenai dampak tragedi Mei 1998 terhadap perempuan etnis Tionghoa di Jakarta. Nah, seperti yang telah dijelaskan sebelumnya oleh Arinda juga, bahwa memang tragedi Mei 1998 ini kan merupakan suatu tragedi yang menimbulkan banyak keresahan di masyarakat, di mana sentimental terhadap etnis Tionghoa meningkat, lalu juga tindak kerusuhan, kekerasan, hingga pelanggaran HAM juga terjadi di mana-mana. Yang salah satu contoh kasusnya adalah kasus kekerasan seksual secara massal yang dialami oleh perempuan etnis Tionghoa di beberapa kota-kota besar Indonesia. Yang salah satu kota yang terkena dampak cukup besar itu adalah kota Jakarta. Nah, menanggapi banyaknya laporan serta investigasi di lapangan yang memang menunjukkan kebenaran gitu, beberapa organisasi serta aktivis kemanusiaan dan perempuan akhirnya membuat sebuah petisi yang berhasil ditandatangani sebanyak 4.000 tanda tangan, dan petisi ini akhirnya membawa mereka untuk bertemu dengan B.J. Habibie dan dapat menyampaikan 3 tuntutan penting mereka. Yang pertama adalah tuntutan untuk dapat mengusut kasus kekerasan seksual yang terjadi serta kasus kerusuhan yang pada saat itu sedang marak terjadi. Yang ketiga yaitu adalah mengadili para pelaku serta bertanggung jawab atas kasus ini. Dan yang ketiga adalah permintaan agar Presiden B.J. Habibie dapat berbicara di depan publik atas permintaan maaf dan mengutukkan segala tindak pemerkosaan yang terjadi. Nah, diskusi ini juga akhirnya menghasilkan terbentuknya Komnas Perempuan yang akhirnya yang resmi berdiri pada 9 Oktober 1998 melalui keputusan Presiden nomor 181 tahun 1998. Nah, mengiringi pencarian kebenaran ini terdapat banyak sekali pro kontra di dalamnya, dari mulai pro kontra mengenai benar atau tidaknya kasus ini terjadi yang sempat dipertanyakan oleh beberapa pihak, yang salah satunya yaitu oleh Kepala Kepolisian RI Letnan Jenderal Rusmadi serta Menteri Penerangan yang pada saat itu dijabat oleh Yunus Yosifiyah gitu, di mana mereka beranggapan bahwa kasus ini tidak memiliki bukti yang konkret untuk menunjukkan kebenarannya gitu. Namun seperti yang telah saya jelaskan sebelumnya, bahwa seiring berjalannya waktu Presiden B.J. Habibie pun mengiyakan atau membenarkan kasus ini terjadi gitu. Nah, tidak sampai di situ saja, pro kontra masih terus berlanjut gitu. Dimulai dari tanggal 13 Juli di mana tim relawan untuk kemanusiaan dibentuk dan menghasilkan hasil investigasi yang menyatakan bahwa memang terjadi kasus kekerasan seksual yang dialami perempuan etnis Tionghoa, dan semua ini adalah kasus yang terencana dan terorganisir. Nah, hasil ini banyak dipertanyakan dan ditolak oleh beberapa pihak, hingga akhirnya terbentuklah tim relawan baru, yaitu adalah tim gabungan pencari fakta, di mana di dalam tubuh tim gabungan pencari fakta ini juga terdapat pro kontra di dalamnya, yaitu pro kontra dari Hermawan Sulistyo selaku ketua asisten tim gabungan pencari fakta yang menyatakan bahwa memang terjadi kasus kekerasan seksual pada saat itu, namun hal ini tidak terencana dan terorganisir gitu, mengacu kepada tidak ditemukannya satu kasus tunggal pun yang memang mengatakan bahwa kasus ini adalah kasus yang terencana gitu. Namun di sisi lain, Sandiawan Sumardi sebagai tim pengurus tim gabungan pencari fakta yang juga merupakan sekretaris tim gabungan tim relawan untuk kemanusiaan menyatakan bahwa kalau kita melihat dari pola dan modus terjadinya kasus ini gitu, dari cakupan wilayah hingga waktu terjadinya kasus yang hampir terjadi bersamaan, kasus ini merupakanlah kasus yang terorganisir dan terencana. Nah, memang menurut sumber literatur yang saya baca bahwa kasus kekerasan seksual secara massal ini merupakan suatu kasus yang sangat bertumpu kepada kesaksian para korban. Namun ada banyak hal yang melatar belakangi terhambatnya kesaksian para korban tersebut. Dan terlepas dari pro kontra tersebut, dapat kita simpulkan bahwa memang perempuan etnis Tionghoa ini merupakan suatu pihak yang paling rentan menjadi korban atas interseksi identitas yang mereka miliki. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun Alika Kirana atas presentasi 4 menit waktosna. Mangga urang teraskeun Herda Deka Kowi bade presentasi oge. Herda waktosna 5 menit, mangga ngawitan ti ayeuna. Baik Pak, terima kasih untuk kesempatan yang telah diberikan oleh Bapak kepada saya untuk melakukan presentasi saat ini mengenai dinamika konflik di Papua pasca Orde Baru. Kalau kita bicara mengenai Papua, tentunya dengan Indonesia,
Papua dan Indonesia sudah menjalin hubungan sejak prasejarah, yaitu dengan jalur perdagangan. Masuk pada Orde Baru di Papua tahun 1998, proses integrasi antara Papua menjadi bagian wilayah Indonesia berawal dari Trikora, yaitu pada 19 Desember 1991, yang dimana dianggap merupakan inversi hukum politik dan militer. Trikora diumumkan 18 hari sebelum kemerdekaan Papua yang dinyatakan pada tanggal 1 Desember tahun 1961, ya tepat pada hari ini adalah hari kemerdekaan orang Papua. Namun ya kami cuma bisa mengenangnya tanpa mengibarkan bendera, tapi bendera ada selalu di hati kami. Untuk masuk pada era reformasi Orde Baru ini, tentu pada masa itu dipimpin oleh Pak Soeharto, yang mana merupakan Presiden Republik Indonesia yang mengalami pergeseran diakibatkan adanya protes-protes terhadap mahasiswa mengenai sistem pemerintahan yang tidak demokratis. Dan pada akhirnya pada tanggal 21 Mei 1998 itu wakil B.J. Habibie yang menjadi presiden pada era reformasi pada tahun 1998. Sejak bulan Mei 1998 yang dijabat oleh Pak Habibie memasuki era liberal, di mana prinsip dasar HAM seperti kebebasan berpendapat pada Papua sendiri melalui kebijakan yaitu B.J. Habibie terhadap Papua adalah menghapus kebijakan DOM pada bulan Oktober tahun 1998. Sementara itu di Papua runtuhnya kekuasaan Orde Baru pada tahun 1998 merupakan awal untuk mengungkapkan apresiasi kemerdekaan secara terbuka dengan ditandai dengan mengibarkan bendera bintang kejora di seluruh Papua pada tahun sampai pada 1998 sampai 26 Februari 1996 itu Bapak Habibie memanggil 100 tokoh Papua untuk datang di Jakarta untuk membicarakan pembangunan yang ada di Papua. Selanjutnya adalah kondisi masyarakat di Papua pasca Orde Baru sendiri, itu peruntuhan yang cukup besar terhadap transmigrasi antar Indonesia datang ke orang-orang yang Indonesia datang migrasi ke Papua Dan selanjutnya adalah wajah baru peta konflik di Papua yang memukakan yang sangat terkenal dengan oknum-oknum, yaitu seperti OPM. OPM adalah organisasi Papua Merdeka yang didirikan pada penguatan pendapat rakyat PPRA pada tahun 1969, yang mana OPM ini bertujuan untuk melakukan kemerdekaan pada Papua, namun berdirinya ini menggunakan sistem senjata. Dan selanjutnya ada organisasi yang yaitu Presidium Dewan Papua PDP yang merupakan tujuan yang sama dengan OPM, yaitu bertujuan untuk sama-sama merdeka. Cuma dalam PDP ini lebih kepada strategi yang dibangun yaitu lebih damai, secara damai tanpa menggunakan senjata atau apapun kekerasan. Selanjutnya adalah konflik. Herda, Rupina, waktosna tos CF, kayak orang teraskeun kanu komentarnya, mangga di unmute. Herda ngartos da sanes asli Papua atau campurannya. Bahasa Sunda ge ngartos nuhun Herdanya.
Mangga salajengna orang kupingkeun presentasi ti Fikri Al-Ghifari. Fikri waktosna 5 menit sami mangga ngawitan ti ayeuna. Baik Pak, terima kasih atas kesempatannya. Di sini saya akan mempresentasikan mengenai berakhirnya Orde Baru, peranan dan pergerakan mahasiswa dalam memperjuangkan reformasi 1998, di mana gerakan mahasiswa Indonesia 1998 merupakan sebuah gerakan sosial yang dilakukan oleh kaum terpelajar ataupun mahasiswa untuk menuntut demokrasi Indonesia. Nah, lantas mengapa gerakan mahasiswa ini dikatakan sebagai gerakan sosial? Karena pada hakikatnya ataupun secara esensi, gerakan mahasiswa ini merupakan sebuah gerakan sosial dari masyarakat dalam ranah kehidupan sosial politiknya, yang mana gerakan ini dijadikan sebagai salah satu upaya konkret ataupun secara kolektif untuk memajukan atau melawan perubahan dalam sebuah tatanan masyarakat ataupun kelompok. Nah, hal demikian akan selaras gitu apabila kita kolerasikan terhadap peran atau tugas dari pokok dari seorang mahasiswa itu sendiri selaku agen of change atau agen perubahan. Yang itu berarti sudah seyogianya kita sebagai mahasiswa apabila terjadi sebuah ketimpangan atau ketidaksesuaian yang nyata dalam kehidupan tatanan masyarakat gitu, ataupun terdapat suatu ketidakadilan yang terjadi atas kebijakan ataupun regulasi yang dikeluarkan oleh pemerintah, maka mahasiswa di sini harus menjadi garda paling depan gitu dalam membela dan juga menyuarakan suara ataupun aspirasi dari masyarakat. Nah, adapun mengenai gerakan 1998 atau gerakan reformasi, ini terdapat beberapa pemicu, yaitu diantaranya krisis ekonomi, krisis politik, dan juga krisis kepercayaan. Nah, di mana krisis ekonomi sendiri ini ditandai dari adanya krisis moneter yang hadir pada tahun 1997, di mana di tengah perekonomian Indonesia yang mengalami krisis di sini, yaitu nilai tukar rupiah yang berkurang gitu, serta menaiknya kebutuhan hidup atau kebutuhan pangan dari masyarakat. Di sini banyak mengalami pertentangan dan juga menjadi salah satu pemicu. Kemudian krisis politik. Nah, di mana demokrasi di sini menjadi masalah yang paling besar gitu selama Orde Baru, di mana Presiden Soeharto dinilai terlalu otoriter ataupun tidak mau dikritik, terlihat dengan terbatasnya ruang berpendapat, kemudian ditutupnya juga berbagai instansi ataupun pers yang mengkritik pemerintah Orde Baru, kemudian adanya dui fungsi ABRI dan juga kebijakan-kebijakan lainnya yang menekan kebebasan berpendapat dari masyarakat itu sendiri. Dan yang terakhir itu krisis kepercayaan, di mana kondisi politik yang tidak demokratis ditambah dengan kondisi ekonomi yang semakin memburuk dan juga pemerintah tidak dapat mengatasinya, membuat berbagai kalangan terutama mahasiswa ini mulai tidak percaya terhadap pemerintahan Soeharto, sehingga kondisi demikian membangunkan para mahasiswa untuk kembali turun membela hak-hak mereka dan juga membela hak-hak rakyat kecil yang tidak terpenuhi ataupun tertindas oleh sistem yang diterapkan oleh birokrasi ataupun dari adanya regulasi yang dikeluarkan oleh pemerintah tersebut. Kemudian tuntutan-tuntutan dari gerakan mahasiswa 1998 sendiri ini pada awalnya merupakan tuntutan dari isu ekonomi, yaitu isu penurunan harga-harga kebutuhan pokok ataupun sembako gitu, yang kemudian bertransformasi terhadap isu yang bersifat politis ataupun isu-isu populis, yang mana terdapat 6 agenda gitu, 6 agenda reformasi yang menjadi tuntutan dari mahasiswa, yang itu yang pertama adili Soeharto dan juga kroni-kroninya, kemudian laksanakan amandemen Undang-Undang 1945, kemudian penghapusan dui fungsi ABRI, pelaksanaan otonomi daerah, kemudian menegakkan supremasi hukum, dan juga menciptakan pemerintahan yang bebas dari praktik KKN ataupun kolusi, korupsi, dan juga nepotisme. Nah, kemudian dalam suatu rangkaian atau proses gerakan mahasiswa sendiri, pada puncaknya di sini mahasiswa berhasil menduduki DPR dan juga MPR RI, di mana di sana mahasiswa melakukan audiensi terhadap DPR dan juga MPR, di sana membahas terkait kehidupan masyarakat pada saat itu gitu yang semakin memburuk. Kemudian disusul dengan pengunduran diri dari Presiden Soeharto. Nah, di mana di sini semakin masifnya gerakan mahasiswa yang dilakukan oleh mahasiswa 1998 yang mengadakan demonstrasi menuntut Presiden Soeharto untuk segera mengundurkan diri, kemudian menyebabkan turunnya Soeharto dari tumpuk kepemimpinan Republik Indonesia pada saat itu yang telah berkuasa selama hampir 30 tahun atau 32 tahun pada saat itu, yang kemudian
kemudian digantikan oleh Presiden Habibie. Nah, sekian mungkin dari saya. Mohon maaf bila mana terdapat banyak kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Satu nuhun Fikri pas 5 menit presentasina. Mangga orang kupingkeun presentasi anu pamungkas di Aprijal Arif. Aprijal waktuna sami 5 menit, mangga. Ya baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan mempresentasikan materi saya mengenai kondisi ekonomi Indonesia pada era reformasi dari tahun 1998 hingga sekarang. Nah, telah dijelaskan oleh saudari Arinda bahwa adanya krisis moneter pada tahun 1997 hingga 1998 menyebabkan ekonomi Indonesia mengalami keterpurukan dari naiknya nilai mata uang dan juga hingga adanya perusahaan yang bangkrut. Nah, di samping turunnya lalu setelah turunnya Soeharto ini terdapat kebijakan-kebijakan ekonomi yang dicetuskan oleh presiden-presiden setelah Soeharto, yakni yang pertama dari B.J. Habibie dari tahun 1998 hingga 1999, di mana ada kebijakan pertama yakni pelaksanaan program jaring pengaman sosial atau JPS. Dan pembentukan JPS ini dibentuk karena dengan kondisi ekonomi Indonesia memburuk dan berpengaruh pada bidang-bidang lain, khususnya pada kesehatan dan pendidikan. Lalu yang kedua, program restrukturisasi perbankan dengan cara likuidasi, pengambilihan dan juga rekapitulasi bank dikarenakan perbankan di Indonesia saat itu sedang tidak sehat. Lalu yang ketiga, kebijakan yang dicanangkan oleh B.J. Habibie yaitu penurunan mata uang yang berhasil dari angka 17.000 pada masa era Soeharto menjadi 6.000 rupiah per US dollar. Lalu yang terakhir itu adanya pemisahan antara Bank Indonesia dengan pemerintah sehingga Bank Indonesia atau BI menjadi lembaga independen. Lalu pada presiden selanjutnya yakni Abdurrahman Wahid tahun 1999 sampai 2001 membentuk Dewan Ekonomi Nasional yang bertugas untuk menasihati presiden mengenai kebijakan-kebijakan ekonomi yang akan dibentuk. Lalu yang kedua dibentuknya Badan Penyihatan Perbankan Nasional atau BPPN yang merupakan lanjutan dari kebijakan B.J. Habibie untuk menyehatkan sistem perbankan. Lalu yang ketiga ini daripada masa Abdurrahman Wahid ini reformasi ekonomi yang dijalankan kurang berjalan mulus karena adanya ketidakselarasan antara pemerintah dengan pemerintahan pusat dengan parlemen. Lalu yang terakhir, laju inflasi pada tahun 2000 pada masa Abdurrahman Wahid itu mencapai 9,35% yang lumayan tinggi dikarenakan permintaan pasar yang tidak seimbang. Lalu dilanjutkan dengan Megawati Soekarno Putri dari tahun 2001 hingga 2004 dengan kebijakannya Indonesia berhasil keluar dari krisis 1998 dikarenakan pemerintah telah mengeluarkan beberapa kebijakan ekonomi setelah adanya bantuan IMF sehingga tidak bergantung pada IMF. Lalu yang kedua dibentuknya Tim Nasional Peningkatan Ekspor dan Peningkatan investasi yang bertujuan agar ekspor dan investasi Indonesia bisa naik. Namun pada kenyataannya investasi dan ekspor belum ada perkembangannya signifikan karena kebijakan-kebijakan pada masa Megawati ini belum berjalan efektif. Lalu diganti oleh Susilo Bambang Yudhoyono dari tahun 2004 hingga 2014 dengan programnya yakni bantuan langsung tunai kepada masyarakat menengah ke bawah dan juga subsidi bahan bakar minyak agar produktivitas produksi barang itu bisa berjalan lancar. Lalu yang kedua berhasil menjaga stabilitas ekonomi dari krisis ekonomi global 2008 karena ekonomi domestik di Indonesia itu berjalan dengan lancar. Namun pada kenyataannya dari keluar krisisnya ini terdapat meningkatnya peran sektor jasa dan melambatnya pertumbuhan sektor manufaktur. Melambatnya pertumbuhan sektor manufaktur ini dikarenakan adanya pertumbuhan infrastruktur yang kurang berjalan dengan lancar sehingga Indonesia pada masa itu masih tertinggal. Lalu pada presiden saat ini yakni Joko Widodo dari 2014 hingga sekarang dengan kebijakan pertamanya yakni peluncuran 16 paket kebijakan ekonomi yang mencakup tentang investasi, perizinan perusahaan, ekspor impor dan juga kebijakan
fiskal. Lalu yang kedua, reformasi ekonomi domestik. Nah, reformasi ekonomi domestik ini Presiden Jokowi memfokuskan ekonomi Indonesia ini kepada ekonomi dalam negeri dan tidak mengandalkan ekspor saja gitu. Lalu yang ketiga, diterbitkannya Omnibus Law atau yang dikenal dengan Undang-Undang Cipta Kerja yang dengan tujuan untuk mempermudah perizinan usaha serta investasi. Namun pada kenyataannya terdapat ada kecacatan dari undang-undang yang semenjak disahkan itu terdapat protes dari buruh. Lalu yang terakhir ini di saat pandemi COVID-19 ini ekonomi Indonesia cenderung stabil. Waktu tosep mangga di unmute tos 5 menit langkung. Para mahasiswa orang tos sami-sami ngupingkeun presentasi di genep mahasiswa dumasar kana judul sewang-sewangan. Seperti biasa presentasinya masih umumnya janten tiasan aya analisis anu masihan perspektif anu enggal janten teu aya bentena saderek salaku mahasiswa sejarah sareng mahasiswa anu teu diajar sejarah dina nganalisis hiji masalah masih naratif masih faktual masih tiacan ngawaler patarosan penting dina sejarah nyaeta kunaon why kunaon aya krismon ya kunaon mahasiswa bergerak kunaon ekonomi Indonesia dina wanci reformasi benten sareng wanci orde baru atanapi sate acana kunaon Papua masih hoyong gaduh aspirasi hoyong merdeka eta kedah diwaler patarosan kunaon atau mengapa teh henteu dumasar kana narasi fakta-fakta janten masih tiasa ngawaler patarosan anu munel ngeunaan why mengapa atanapi kunaon mangga orang rupina mah ieu margi aya patula patalina sareng sumber rujukannya cing sumber rujukan standarna pami urang ngaos buku kedah maca pengarang buku anu pakar di bidang eta janten milih buku milih artikel dina jurnal tinggal penulisna pakar henteu di bidangna upami henteu memang orang teu tiasa nambihan pangaweruh nambihan ilmu nya mangga ayeuna Salman Samsuri presentasina memang awon sinyalnanya janten teu jelas naon anu dibegikeun tapi kedah nama nganalisis perkawis krisis moneter pada zaman Orde Baru teh dianalisis naon margina aya krisis moneter rupina mah tiasa dianalisis ketinu KKN contohna naon margina aya korupsi naon margina aya kolusi naon margina aya nepotisme naon eta korupsi teh naon eta kolusi eta mah dianalisis dugi ka ieu tiasa janten hiji sebab ayana krisis moneter rupina upami nganalisis eta tos tiasa langkung ngajelaskeun nya krisis moneter sing rupina dinu makalahna kitu kedah fokus sabab-sabab anu ngajantenkeun krisis moneter dina zaman Orde Baru. Kadua arinda nya naon ieu teh sami oge krisis moneter di Indonesia sareng dampakna nya kedah dianalisis misalkan upami tadi aya fenomena KKN dina bidang politik misalkan non margina aya krisis moneter margi ieu hiji bukti yang pamarentah memang gagal naon ngeunaan pangwangunan ekonomi kamari tos didugikeun rupina mah ieu aya patula patalina sareng kebijakan politik pamarentah di bidang ekonomi margi Pak Harto tos sepuh nya
saatosna tahun 8 genep komo Ibu Tin Soehartona ngantunkeun ya anu ngajantenkeun putusan-putusan politikna seueur anu lepat kalebet oge putra-putrina ayeuna mah tos arageung sareng tos icikibung dina bidang bisnis ekonomi. Tah ieu saleresna mah tiasa dikaitkeun sareng korupsi, kolusi, nepotisme supados urang tiasa ngajelaskeun yen krisis moneter teh dina widang aya patula patalina sareng widang politik margi manajemen pemerintahan Orde Baru di tahun 8 genep 87 88 memang kirang sae. Ya kitu oge ngeunaan naon tadi teh demonya demonstrasi mahasiswa non margina oge demo naon perjuangana supados ngaleungitkeun praktek-praktek KKN ieu oge hiji buktian putra putri presiden kalebet oge putra putri pejabat pentingnya pangagung di republik ieu nah nalika anjeunna bisnis ngayakeun kolusi sareng pengusaha-pengusaha Cina anu dina zaman awal Orde Baru ge sok di label para cukong nya janten entong sadaya ngalepatkeun putra-putri presiden atau napi putra-putri pejabat tinggi ya aya patula-patula oge sareng bisnis para pengusaha Cina anu ada ari pengusaha mah miliaran untung sanes upami peraturana tiasa di otak-atik mah nu penting mah untung janten ieu ngajantenkeun krisis moneter di Indonesia margi manajemen politik sareng pembangunan ekonomina rupiah mah kirang sae saatosna tahun 8 genepan. Perkawis korupsi mah di awal Orde Baru oge numutkeun Menteri Ekonomi Perdagangan Sumitro Jadikusumo urang mah tinu APBN teh upami dilaksanakeun 25% mah sok dikorup. Upami sadaya ena naros ka guru ieu di zaman reformasinya sami oge aya ieu sanes aya tunjangan teh sertifikasi di pusat mah 100 dugi ka guruna mah paling 75 sanes 50 janten ieu hiji fenomena yang masalah korupsi mah penyakit bangsa urang budaya urang anu kedah memang ditangani tapi upami langkung ti 25% ta rupiah mah teung-teungeun janten tos teu di naon ditolerir deui janten eta anu kedah di analisis rupiah mah korupsi kolusi nepotisme dina zaman akhir Orde Baru teh cek orang Sunda mah ngaleulewihi teung-teungeun leuwih ti 25% kolusina kaciri pisan naon nepotismena katinggal pisan mangga geurah kabinet anu pamungkasnya 87 88 Menteri Sosial putra presiden Menteri Perdagangan baladna Pak Harto Bob Hasan Cina nya anu zaman anu teu gaduh pangalaman di bidang manajemen ekonomi tah hayu diarangkatan kroni-kroni teh janten pejabat janten saya dianalisis gitu supados orang paham oh pami kitu mah wajar we aya krisis moneter anu ujung-ujung namanya aya pangaruh ka krisis kepercayaan. Nyaten nganalisisna kedah kitunya entong data ieu data eta mah kirang aya patula patalina nya margi kronologis wungkul. Nya kitu oge alika pikirana dampak naon tragedi Mei 98 terhadap kekerasan etnis Tionghoa. Dan ya oge saminya komo tadi alikana oge teu yakin nah ieu teh leres-leres aya kajadian ataupun masih henteu cenah masih kontroversi atuh hari masih kontroversi tapi dijadikeun isu bingung sorangan urang oge nya janten. Tapi rupiah mah tadi kedah dianalisis ieu teh mangrupikeun akibat bae yen di awal Orde Baru ge memang tos seueur anu kirang panuju karena pembangunan ekonomi anu didominasi ku para cukong ku para pebisnis Cina atuh wanoja Cina akhirnya jantan korban margi
para pengusaha Cina nalika mendominasi ekonomi di Indonesia teh seueur teh ngalakukeun tindakan-tindakan anu kirang luyu sareng budaya atau peraturan bangsa urang. Kayaning tadi kolusi sareng putra-putri pejabat, kolusi sareng putra-putri presiden, anu kauntunganna tangtos kangge anjeunna wungkul kirang dirasakeun ku rakyat anu seueur. Ieu anu ngajantenkeun naon henteu puas di masyarakat Indonesia teh nalika krisis tangtos etnis Cina janten sasaran. Mangga upami aya kerusuhan di mana-mana sasaranna selalu etnis Cina nya boh pamegetna boh wanojana nya. Kan tos janten tren upami aya krisis kerusuhan teh toko-toko Cina teh sok di seratan milik pribumi sok kitu kan kangge cara nyalametkeun naon-naon anu janten ieu kedah dianalisis yen krisis ekonomi, krisis politik tahun 88, tahun 87 teh tiasa janten itu mangrupakeun akibat bae tina fenomena KKN antawis para pengusaha Cina sareng putra-putri pejabat Indonesia anu numutkeun masyarakat seueur mah kirang luyu atanapi kirang nyugemakeun. Nya kitu oge nalika bade memperjuangkeun korban kekerasan ieu ari ngaduna ka B.J. Habibie maka pan B.J. Habibie ngan sakedap janten presidena ngan satahun kirangnya kedah nama diteruskeun ka zaman Gus Dur, ta zaman Gus Dur tos mengakomodasi nya ge sanes bae kangge pihak wanoja Cina tapi oge kangge etnis Cina sagemblengna nyaeta Gus Dur ku ngayakeun kebijakan manggalah upami kitu mah urang apresiasi budaya Cina kalebet naon eta perayaan tahun baru Cina teh nya kalebet oge kepercayaan Konfusianisme dijantenkeun agama resmi kedah nama Gus Dur diapresiasi nya hiji presiden anu merhatoskeun aspirasi di masyarakat etnis Tionghoa boh pamegetna boh istrina tah kedah nama perjuangan anti kekerasan ka Cina teh diteraskeun zaman Megawati kapan Megawati mah presiden wanoja nya tapi teu katinggal janten teu katinggal pembelaan presiden wanoja Megawati karena kumaha ngeunaan perjuangan anti kekerasan ka etnis wanita Cina janten kedah dianalisis sapertos kitu supados urang terang yen perjuangan ieu teh naha aya hasil, naha diteraskeun, naha henteu di tiap periode kepresidenan dugi ka kiwari nya. Tapi anu jelas mah stigma yen etnis Cina anu mendominasi ekonomi teh dianggapna kirang nyugemakeun eta anu kedah dianalisis supados nalika aya krisis politik, krisis ekonomi kalebet oge kerusuhan-kerusuhan politik etnis Cina henteu janten sasaran atanapi objek kekerasan di boh elit-elit politik anu nuju konflik atanapi oge masyarakat Indonesia sagemblengna. Upina kedah kitu analisisna pikirana sareng cobi baca buku-buku standar ngeunaan dilema etnis Cina di Indonesia nya boh ti Leo Suryadinata, boh ti Mari Pangestu, ti seueur ahli-ahli Cina di Indonesia teh atuh tinu sejarah mah baca bukuna Ong Hok Ham nya supados urang tiasa paham naon margina naon sareng kumaha supaya etnis Cina teh tiasa janten orang Indonesia 100% nya ge tos dirobih namina sana. Nami tos dirobih bahasa oge tos ngiring ka bahasa Indonesia bahasa daerah tapi upami aya kerusuhan teh tetep we janten sasaran naon janten eta anu kedah di kedah kumaha deui atuh janten biasana mah para akademisi sareng intelektual di Cina masihan sabala rekomendasi supados etnis Tionghoa teh tiasa leres-leres ngahiji sareng janten bangsa Indonesia sagemblengna. Terus Herda oge saminya analisisna kirang salerna mah saya ieu janten isu anu nya
secara politik mah sensitifnya, tapi secara akademik saya dikajinya seperti numutkeun herda Papua merdeka teh hiji Desember sana 1861 ku ngibarkeun bendera Bintang Kejora. Tapi itu disebatkeun ku herdaya nalika Bintang Kejora dikibarkeun teh eta teh sareng bendera Walanda. janten eta non hartosna nalika hoyong merdeka ge geuning aya nu bendera sanesna, aya nu ngapingna. Tah ieu ku Gus Dur diakomodasi di zaman Gus Dur. Saur Gus Dur, mangga teu masalah Bintang Kejora dikibarkeun, tapi kedasaran bendera Republik merah putih sakumaha kapungkur tahun genep hiji oge kapan berkibarna teh sareng bendera Walanda. Janten tah ieu anu janten naon kapan ayeuna mah hoyong ngibarkeun sorangan atuh teh kenging ku Gus Dur oge pasti dicara mangga berkibar Bintang Kejora, tapi sakumaha kapungkur tahun genep hiji berkibarna aya disagedengeun bendera Walanda atuh ayeuna ge kedah aya disagedengeun bendera Republik Indonesia merah putihnya. Eta nu kahijinya. Anu kaduana upami urang ningal tinu perjuangan politik atanapi kumaha Papua berintegrasi ke Indonesia, tadi Herda tos nyebatkeun ngeunaan pepera penentuan pendapatan rakyat. Ieu hiji kasempatan anu dipasihkeun ku masyarakat Papua ku Badan Internasional PBB kangge nangtoskeun saleresna tahun genep 98 naha Papua teh bade leres-leres mandiri atanapi hoyong sasarengan sareng NKRI. Kapan keputusan pepera sakumaha urang kauninga akhirna mah rakyat Papua hoyong berintegrasi sareng Republik Indonesia. Ieu teh kesempatan anu kedah nama dimanfaatkeun harita ku OPM. Tah teu tiasa ayeuna masyarakat Papua udah kapungkur mah pinuh ku rekayasa, pinuh ku di mana-mana oge namina pemilu mah pasti aya we rekayasa nya. Mangga timur-timur tiasa leupas kapan eta teh panitiana berat sabeulah rekayasa. Sabah Sarawak hoyong bergabung ke Malaysia tahun genep 3 kapan panitiana orang Inggris rekayasa supados hasilna Sabah Sarawak teh akhirna kedah ngagabung sareng Malaysia. Tapi kesempatan referendum, kesempatan naon pepera eta teh hiji kabijakan anu sae pisan ti pamarentah Indonesia masian lolongkrang ka masyarakat Papua kangge nangtoskeun nasibna sendiri. Lah upami hasil Papua natos memang hoyong berintegrasinya kedah ditampi eta mah teu tiasa ayeuna hayu hoyong menolak pepera sareng hoyong ngayakeun referendum deui. Janten ieu anu kedah di naon dianalisis sareng kedah dijelaskeun. Yen dugi ka pasca Orde Baru masyarakat Papua masih ngaraos diapilainkeun, di anak terekeun rupina ieu kedah dianalisis di berbagai segi. Tadi Herda nyebat ngeunaan transmigrasi. Salerosna mah sanes transmigrasi yen masyarakat Papua ti kapungkur tos janten masyarakat anu terbuka sareng seueur etnis-etnis di luar khususnya di Bugis, di Buton, di Maluku tos ngahiji sareng masyarakat Papua nya tangtos di Jawa margi seueur pejabat di Jawa. Kapan Herda nyalira ningal tinu rarayana mah tos sanes orang Papua campuran antawis Maluku sareng Papua lah nya. Margi dah Papua mati kapungkur ge hubunganna sareng Tidore, sareng Ternate, sareng Pulau Maluku caket pisan. Janten numutkeun simkuring mah Herda kedah nganalisis ngeunaan dinamika politik di Papua pasca Orde Baru teh karena patarosan-patarosan non margina Papua sanaos tos dipasian otonomi khusus, tos dimekarkeun provinsina supados henteu lega teuing tiasa dimanage kalayan sae masih bae aya teu aya puas hate. Kalebet oge tadi aya OPM anu hoyong merdeka ku jalan kekerasan senjata tapi aya oge Presidium Papua anu hoyong ku jalan damai. Tapi kedah dianalisis peluang-peluangna sareng
jalan anu masih panjang ngeunaan perjuangan eta. Contohna mangga ayeuna orang tinggal upami bade ngangge kekerasan atau nanti kekuatan senjata tangtos OPM sanes lawan keun TNI sami sareng pretelin di Timor Timur upami teu aya diplomasi di internasional ti Ramos Horta mah rupieuna pretelin moal tiasa ngunggulan TNI janten OPM oge rupieuna mah kitu. Ayeuna hoyong ngalangkungan jalan damai diplomasi jeung sadjabana rupina mah rada abot margi benten sareng Timor Timur. Papua mah tadi numutkeun PEPRA penentuan pendapat rakyat sareng oge numutkeun sejarahna yen Papua teh bagian tina wilayah Indonesia margi kapungkurna tilas jajahan Walanda. Dan benten sareng Timor Timur naon margina masyarakat internasional ngarojong ke perjuangan Ramos Horta margi da Timor Timur masanes tilas jajahan Walanda. Janten rupina masyarakat internasional rada kirang ngadukung karena perjuangan Papua merdeka margi eta mangrupakeun daerah teritori Republik Indonesia margi kapungkurna tilas jajahan Walanda. Anu pamungkas sae rupina mah upami herda ngabandingkeun deuk kieu naha kaayaan di Papua saatosna reformasi teh langkung hade tibatan di zaman Orde Baru atanapi langkung kirang hade dianalisis kalayan objektifnya. Anu salajengna kedah dibandingkan oge naha Papua di zaman reformasi dibandingkan sareng tatanggina misalkan Papua Nugini nya langkung majeng Papua atau langkung majeng Papua Nugini janten ieu anu kedah dianalisis kalayan naon objektif supados penjelasan ngeunaan gerakan Papua anu memang hoyong tangtos hoyong majeng margi di mana-mana oge tujuan urang ngadirikeun negara nyata aya tilu bae nya hoyong majeng, hoyong sejahtera, tangtos hoyong aya kebebasan. Janten tilu faktor eta kedah dianalisis kalayan objektif supados orang tiasa narik hiji kesimpulan upami misalkan oh ternyata geuning di zaman reformasi mah langkung hade tibatan zaman Orde Baru hartosna salerosna mah tujuan yen Papua sasarengan sareng NKRI teh kumaha masyarakatna majeng, kumaha masyarakatna sejahtera, kumaha masyarakatna bebas, berarti tos dugi katujan. Tapi upami numutkeun perbandingan zaman reformasi langkung awon kondisina ti zaman Orde Baru, berarti aspirasi eta anu tiasa teras diperjuangkeun. Kumaha oge upami memang keyakinanana yen Papua teh hoyong merdeka ti Indonesia ieu namina perjuangan politiknya kedah aya konsekuensina kapan kapungkur para pejuang kemerdekaan Indonesia oge hoyong merdeka teh oh konsekuensina abot pisan kedah dipenjara nya kedah dibuang diasingkeun malihan nya seueur oge anu tilar dunya nya janten urang teu tiasa berjuang teh dumasar karena naon tapi memang risikona jantan upami orang memang milih hiji perjuangan anu hoyong leres-leres ngawujudkeun cita-cita tangtos aya risikona ya, jantan risiko iya anu oge kedah diperhatoskeun ku generasi muda Papua mangga geura diemutan naon syarat upami hiji nagara hoyong merdeka tentu SDM-na kedah sae nya. Janten upami SDM-na masih kirang sae seueur contoh sanes boh Timor Timur, boh negara-negara di Afrika atau napi di sanesna rupina mah baris kirang ngahontal kana naon-naon anu dicita-citakeun ku para pejuang anu sateacana. Janten memang sakumaha Ben Anderson ngadugikeun yen namina hiji negara teh sapertos bumi, sapertos rorompok. Janten bumi ieu negara ieu kedah masihan kesempatan anu sami, anu adil ka sadaya anggota keluargana
tangtos dina konteks ieu sagala anak bangsa di Republik ieu kangge majeng secara ekonomi, majeng secara politik, majeng secara sosial, majeng secara budaya. Teu kenging aya diskriminasi, teu kenging aya sikap-sikap anu ngajadikeun anggota keluarga orang teu merenah atau pikiran kuasa teh. Pamininggal tinu konstitusi orang, undang-undang dasar negara orang teu aya diskriminasi. Sadaya warga negara dipasieun hak anu sami. Kangge naon ici kebung dinu widang naon bae. Yen dinu hasilna seseueur nama anu janten teh contohna misalkan etnis sanes, tapi eta mah dumasar kana kompetisi anu fair. Janten teu aya sapertos di sejarah Yugoslavia nya anu janten militer kedah orang Serbia, anu di bidang ekonomi kedah orang naon misalkan orang Sarajevo. Urang mah kapan teu aya anu militer mah kedah orang Jawa wungkul, anu ekonomi orang Sunda henteu. Setiap warga negara memiliki kebebasan dan kesempatan yang sama kangge naon ngahontal cita-cita. Janten ieu dasar demokrasina tos sae kangge Republik Indonesia. Kubari kitu saleresna mah numutkeun konstitusi teu aya alasan hiji daerah hoyong misahkeun diri ti republik margi bumi ieu tos masihan kesempatan anu sami ka sadaya warga negara. Malihan tadi disebutkeun dina zaman reformasi tos dipasieun otonomi khususnya. Tapi aneh oge tuntutan teh hentikan otonomi khusus cenah. Nah, dipasihan kebijakan anu langkung HD tapi masih keneh nolak. Janten ieu anu rupiahna mah kedah di analisis oge disagedengeun eta sakumaha masyarakat di daerah anu saja nya janten entong dianggap Papua teh hiji non entitas tunggal. Herda kamari tos ngadugikeun di mata keuleuh sanesnya. Masyarakat Papua ge majemuknya, bahasana mang pirang-pirang, etnikna mang pirang-pirang, agamana mang pirang-pirang, janten entong dianggap Papua teh etnik naon satu ethnicity, satu entitas politik tunggal. Janten aspirasi Papua hoyong merdeka eta teu ngagambarkeun sadaya etnik-etnik atau napi kelompok-kelompok kepentingan anu aya di Papua. Tapi terakhir sekali deui upami eta janten keyakinan perjuangan mangga, tapi resikona oge tangtos kedah di emutannya janten di mana-mana oge nu namina perjuangan mah perlu pengorbanan eta anu oge kedah di naon kedah ditampi upami orang memang bade teras memperjuangkan cita-cita anu tadi naon diyakini janten cita-cita para tokoh di Papua. Eta tapi engke dinu analisis dinu makalah lengkapna kedah anu objektifnya entong propaganda teuing jangan upami propaganda mah nanti ke dianggap ieu mah teu ilmiah janten ieu mah makalah makalah propaganda enggeuna. Pamungkas ti acanya ti Pikri ieu sami oge ieu Pikri berakhir tahun berakhirnya Orba peranan mahasiswanya. Pikri sing rada objektif yeuna nganalisisna. Di mana-mana oge gerakan mahasiswa teh naonnya sanes faktor utami. Mangga orang bandingkeun gerakan genep-genep 1860 genep 1888. Janten mahasiswa mah pangrojong saleresna mah motorna ya. Tapi mastermind-na eta teh biasana mah elit-elit politik atau napi tentara atau napi elit-elit pemimpin anu hebat di pengkeureun mahasiswa. Mangga gerakan mahasiswa genep-genep kapan dipengkeurna aya tentara angkatan darat. Aya oge tokoh-tokoh politik hebat anu teu panuju karena kebijakan politik Presiden Soekarno.
tokoh-tokoh PSI, tokoh-tokoh Masumi, jantan entong oge ngagung-agungkeun gerakan mahasiswa teh hiji faktor tunggalnya. Jantan kalau zaman revolusi mah gak zaman revolusi, tokoh-tokoh anom kayak ning ada Malik, Herul Saleh, Wikana, nya Sukarni, kapan eta teh salah nama anjeunna gaduh mentor-mentor politik. Ada Malik, Herul Saleh penginten Katan Malaka, nya atau pemuda sosialis ka Sultan Syahrir, pemuda nasionalis ka Soekarno. Jantan gerakan mahasiswa tong ditinggal seolah-olah gerakan otonom. Memang mahasiswa bedas tenagana, tapi kangge merancang strategi perjuangan, kalebet oge kumaha visi perjuangan kapayun biasa nama senior-seniorna anu aya di pengkeun gerakan mahasiswa. Kalebet gerakan reformasi, jangan tong dianggap enteng tokoh-tokoh seperti Amin Rais, nya Sri Sultan, kalebet menteri-menteri kabinet Orde Baru anu teu panuju ka Pak Harto anu akhirnya ngundurkeun diri, 14 menteri teh eta kedah dianalisis pasti aya patula-patalgina non margina gerakan mahasiswa masif sareng tiasa ngaruntagkeun pemerintah Orde Baru. Kalebet mahasiswa tiasa menduduki gedung MPR, DPR MPR upami teu diwidian ku elit-elit tentara, wah moal tiasa. janten pasti aya kolaborasi, aya kerjasama antawis gerakan mahasiswa sareng tokoh-tokoh politik, tokoh-tokoh militer, tokoh-tokoh anu hebat di pengkereun gerakan mahasiswa. Eta nu kedah dianalisisnya entong memandang gerakan mahasiswa teh hebat, memang hebat ya. Margi pressure group, janten malihan gerakan moralnya. Margi mahasiswa mah masih teu acan seueur, tapi desain naon visi ngawangun saperus tadi numutkeun Fikri aya genep tuntutan eta teh sanes ide mahasiswa sagembleng nah pasti ide ti tokoh-tokoh reformasi sami sareng Tritura 3 tuntutan rakyat tahun genep-genep eta teh ide ti elit-elit militer ti elit-elit sipil anu teu puas ka pemerintahan Soekarno ya janten kadang-kala oge slogan mahasiswa teh slogan asal hebatnya seperti reformasi atau mati, sebenarnya mah geuning hoyong hirup teh hoyong mati. Malian seueur gerakan mahasiswa di tahun genep-genep di tahun 88 ge salerosna mah kangge naon supados kenging ke jabatan. Da upami tos kenging jabatanna sok hilap karena perjuangan mahasiswa. Mangga tinggal Hairul Saleh nya ada Malik, zaman nonoman Hairul Saleh tos jantan ketua MPRS malihan kebijakan masihan gelar presiden seumur hirup kumaha hari kapungkur mahasiswa ideal ari tos jantan pejabat jantan naon hilap karena idealisme perjuangan kapungkur. Kalau betul ge tokoh-tokoh reformasi mah enggak ayeuna ku pikir di cirian nya. Kata Budiman Sujatmiko, meureun Fadli John, meureun aya namanya sade teh. Mangga tinggal naha ayeuna anjeunna tindakan-tindakan masih luyu sareng idealisme kapungkur nalika anjeunna mahasiswa tetapi tos henteu eta nunjukkeun hiji buktos yen salerosna mah gerakan mahasiswa teh henteu murni tetapi henteu otonom pasti aya di sapengkereun gerakan mahasiswa intelektual politik, desainer politik anu gaduh visi langkung tebih ngeunaan kumaha saena negara Indonesia ieu dikokola ku ngalangkungan oge bantosan ku gerakan mahasiswa. Kedah rada kitu analisisnya entong janterkeun mahasiswa variabel bebas tapi aya oge kerjasamana sareng tokoh-tokoh di pengkereun gerakan mahasiswa. Pamungkas Aprijal Arif saminya kondisi ekonomi Indonesia pada masa reformasi. Cing Arif aya 3 indikatornya anu kedah dianalisis kangge nunjukkeun yen ekonomi zaman reformasi teh sae. Hiji pertumbuhan ekonomi. Cing bandingkeun pertumbuhan ekonomi zaman Orde Baru sareng pertumbuhan ekonomi zaman reformasi. Langkung saya mana? Zaman Orde Baru pertumbuhan ekonomi tiasa 7%. Ayeuna naha sakitu oge eta indikator kemajuan ekonominya. Anu kadua GDP.
gross domestic product. Ieu janten ukuran. Hiji negara disebut majang upami GDP-na ageng. Cina ayeuna janten number 1 margi GDP-na ageng. Indonesia lebet janten anggota G20 margi GDP-na ageng. Bandingkeun naha GDP Indonesia tak ayeuna ngabandingannya sareng negara sanes. Naha GDP Indonesia sareng GDP di misalkeun negara-negara Asia Tenggara langkung sae atanapi masih kawon ku negara anu sanesna. Katilu kelas menengah. Margi kelas menengah teh tadi numutkeun Fikri mahasiswa kelas menengah etanya dosen kelas menengah. Naha kelas menengah teh langkung seueur, langkung ageng Indonesia dibandingkeun sareng negara sanes margi kelas menengah mah hiji golongan anu gaduh cita-cita negara ieu hoyong majeng, hoyong sejahtera, hoyong bebas. Sareng kelas menengah di mana-mana motor penggerak hiji perubahan. Tah naha kelas menengahna Indonesia teh langkung ageng, langkung berkualitas dibandingkan sareng kelas menengah di negara dengan. Janten eta anu kedah dianalisis dugi kangke aprijal tiasa gaduh hiji kesimpulan yen kondisi ekonomi Indonesia dina wanci reformasi langkung hade tibatan zaman-zaman sateacana, zaman Orde Baru contohna kalebet oge langkung hade dibandingkan sareng negara-negara sanesna. Nah, gitu. Supados analisisna teu naon teu agul ku payung bututnya seolah-olah zaman Jokowi mah hebat, zaman SBY mah hebat, dan kurang kedah gaduh pembandingnya tiasa ngangge sejarah masa lalu, atanapi ngangge pembanding sareng negara anu sanesna. Rupina kitunya aprijalnya supados analisisna objektif, komparatif, seimbang, entong agul ku payung butut, entong cek orang Sunda mah goong nakol maneh, muji sorangan. Janten kedah aya naon pembandingna anu jelas. Rupina kitu tos sajam tos sajam langkungnya presentasi sareng komentar ti simkuring. Mangga ayeuna urang pungkas bae acara kuliah urang dinten ayeuna ku sami-sami ngalefazkeun hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Insyaallah urang tepang deui minggon payun masih bade aya nu presentasi. Mangga anu tos presentasi ngadamel makalah lengkap. Makalahna dikempelkeun dina pertemuan ke-16 nya. Makalah anu sae insyaallah baris direview, baris diterbitkeun dina jurnal ilmiah. Makalah anu sae sumber rujukanna oge kedah sae kedah lengkap supados analisis namunal minimal 10 rujukannya boh di buku, boh di artikel dina jurnal. Oge bukuna kedah tinggal pengarangna, kedah pengarang anu otoritatif, anu pakar dina bidangna. Pami gerakan mahasiswa baca buku-buku gerakan mahasiswa anu diserat ku peneliti-peneliti memang anu pakar ngeunaan gerakan mahasiswa. Aya itu orang Prancis anu nganalisis ngeunaan gerakan mahasiswa di Indonesia nya. Mangga eta di aos supados gambaran urang ngeunaan gerakan mahasiswa cukup objektif kalebet oge topik-topik anu sanesna anu aya patalina sareng anu dibahas nembe kedah dumasar karena sumber-sumber rujukan anu sae. Rupina kitu bae hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Makasih Pak. Mangga tiasa labnya.